Ya bubukaning catur gentra kang bangun sinarita acarioskeun dina waktosna perang Bratayuda antara pihak Pandawa sareng Kurawa tempatna di Kurusetra. Di Kurusetra seueur para pahlawan anu parantos gugur di medan tempur perlayar di medan danalaga. Seueur mayit anu singgaloler ngalayah mieun runtah. Kurusetra banjir getih kaya. Gatot Kaca tekan pati sawarga Gunawi Ayu papadan para pelayan Canggan 14 Ridomu ibu Sang Kresna Dipai tugas ning dewa Kirani pun dua ilmu Patara lan nirani pun dua ilmu tiwikrama Kasep Gatot Kaca Mas Putracu Kapayun calikna kalayan uang ngatur kenuhun salira parantos nyawasan kena pangangkir uang Yap kapayun cu Uang Putra Gatot Kaca dalam pilaksa ketika binggahan Oge kaduan hati etaya pikir senaun tansa diajeng-ajeng saya nama wakca malaka uang Kasep Gatot Kaca Uang Kieu cu katawis
dina siang tadi cu. Timbalan. Yen di pihak Kurawa anu gugur di medan tempur pelayat di medan Danalaka. Nyaeta Jayadrata. Nu masing pati tumakan pelayak ku Yai Arjuna. Timbalan. Nya katawis dina siang tadi paman Sangkune Susumbar bari nafsu mah kuduk-kuduk amarah nu teu kawadahan. Timbalan. Nya paman Sangkune teh ngaluarkeun panantang yen perang dina waktos ayeuna kana ditraskeun dugi ka Wengi. Janten perang dina waktos ayeuna kana ditraskeun dugi ka Wengi. Yakin? Siap teu siap Pandawa kana siap. Narima tantangan ti paman Sangkune. Saha wa anu bade di percanten-canten Senopati Agung di nagara Astina? Ti Kurawa anu bade diangkat canten Senopati Agung nyaeta Adipati Karna ti Awangga. Wa Karna. Oge saha anu bade diangkat canten Senopati Agung ti pihak Pandawa? Kasep Gatot Kaca wa teh heureun kuletah cu. Anu bari diangkat. Anu bari diangkat kuwa dina waktos ayeuna wa wakil janten Senopati Agung ti Pandawa teh hidep pisan cu. Wayahna cu. Lan wa teh heureun kuletah cu. Nyoreang alam ka tukang tos cekap wa. Cekap wa. Gatot Kaca cekap wa. Degenging ngeletikan hati putra. Kumaha cu siap pikeun ngalawan Wah Karna? Wah. Kasep. Lukut taun nagara Wilubu Kideung jadi bodas dada antel kana bumi puluhan puluh jang-jangan oray. Teu keuneug teu meuleug-meug. Allah ridho yeu diri geus diwakapkeun ka nagri separaga ka nagara. Ancur-ancuran ka nagara. Kasep Gatot Kaca nuhun cu. Nuhun Kasep Gatot Kaca. Lir Pentra. Nginang dereng abang utah uki dereng tumiba. Guneman catur antawis Prabu Batara Kresna sareng Raden Gatot Kaca. Kasaksi pisan ku ingkang ibu Dewi Arimbi. Anu dicacap waria mima. Kalayan Dewi Arimbi nafsu ngekudu-kudu ngelir satang tung gunung muring kaklir bulanak kayana. Bakang ujali teng saha yai yai sena kadi yai bagaya genai raka Batara yai yai mangalingi. Pagulingan rana ya pagulingan rana tata nira tangga deman mewuh pagulingan rana rimas nganggap dakang nafsu kang kagila-gila ingkang nafsu gila-gila di kalawa bagaya Yai Ratu Raka Batara. Aya naon itu Yai dugikeun ka eta rarai dugikeun ka beureum kitu. Aing datang ke dieu ngantur si Arimbi. Raka Batara, Yai.
Ari sahira nanaonan Raka Batara. Nanaonan kumaha nyai? Kapan salira oge? Kuning aku salira nyoreang alam katukang. Yen katot kaca teh. Pipatieunana teh ku konta. Ari konta teh kagungan. Karena kumaha salira naharek ngorbankeun katot kaca? Nuhunkeun walaranana naha make jeung diangkat anak kaula Gatot Kaca. Yai ratu. Naon? Akang parantos ngadamel kaputusan, Yai. Yen kaputusan Kresna eta geus jadi kaputusan sarerea. Nu kadua, yen Gatot Kaca diangkat ku Akang teh Gatot Kaca kapungkur tos disumpah. Sumpah prajurit teh kalarat teh kapati keur nagara jeung nagri. Anu katiluna tukangkeun nyaeta masalah pribadi kahareupkeun masalah kepentingan nagara. Eta sumpah prajurit. Oh kitu nya. Di dieu Prabu Batara Kresna ngawatak aci danar-danar. Tiasa nyaangan ka hate nu keur boegeun. Lajeng Prabu Batara Kresna ngaharewo sajroning kalpu Bratasena. Yai Bima. Salira uning aku anjing Yai. Dina kapungkur Adipati Karna teh pernah susumbar Yai. Yen di mana-mana jadina perang Bratayuda Adipati Karna bade pangpayuna maehan Arjuna. Ku senjata konta tiwasa. Wayahna Yai akang nuhunkeun tanaga nagal kaca. Upami Arjuna dina waktu saena mati yakin Pandawa bakal dianggap eleh sadaya Yai. Pandawa el hiji dianggap eleh sadaya Yai. Mugia ngartos. Di dieu Arya Bima emut kana purwa Daksina. Purwa iku witan. Daksina pokasan. Aing ngarti Kresna. Ngartos Yai. Ngarti. Ini tarimi. Moal bisa. Ini tarimi. Walah, kumaha itu wa? Kasem Gatot Kaca. Cing Jaya Ju. Sapunyere pegat simpai. Wa, putra Gatot Kaca tandang bakalangan. Percanten ke putra. Wa percaya Ju. Ileleyan kasem. Wa, permios wa. Sapunyere pegat simpai. Sapunyere pegat simpai. Gatot Kaca! Sapunyere pegat simpai. Gatot Kaca! Gatot Kaca satria tandang makalangan teka patil di jiwa keur kapentingan nagara wujudna satria surya handap asor alus muci sopia hadeka sema nagara
sacarioskeun di pasisian Tegal Kurusetra Astra Jingga sareng Dawala nuju nyiap-nyiapkeun pakah kas perang. Dawala, kade Dawala, siap A. Ajeng Akang. Siap A. Ari bentang, bentang lima, kanan kiri burung dara. Hayu rakyat kita bersama, Pancasila dasar negara. Ngamu mulai kesenian, ulah ukur resepan, ngandung maksud jeung tujuan. Wujudkeun ta perasaan. Alah, genahnya euy, ngiga lain euy dewek teh ngabeungberahkeun we, ngabeungberahkeun ka bingung. Aku naon bet bingung gitu. Heuh, lain dewek teh kana ayeuna teh keur nganyang hareupan Bratayuda. Lara. Kabayang ku saing ayeuna Bratayuda peuting. Ketir deuleu euy, untung we juragan Gatot Kaca anu majuna da. Wah. Lain samanea deui juragan Gatot Kaca mah euy. Laras tingali we juragan Gatot Kacanya mudah-mudahan aya dina kajayaan eta budak. Mudah-mudahan we nya. Alah, adi atuh monyong. Naon ah? Adi ieu teh. Sok kapayun atuh. Montong jauh ti dewek geulah. Bisa panah nyasar. Di balah mana? Adi ieu teh. Ta. Ai. Kumaha taktik dina waktu ayeuna ah? Hayu urang we urang hidupkeun urang naon? Dukung juragan Gatot Kaca teh euy. Eta peralatan Gatot Kaca tos. Geus tadi euy disiap-siapkeun. Lain nyong euy ayeuna keur musim corona. Kumaha? Kadewe tong non tong poho maneh teh kudu bawa masker. Kudu mawa non, urang teh kudu ngajen deuleuy protokol kesehatan teh. Abe urang sehat gitu. Siap, A. Jadi kita kalau mengikuti protokol kesehatan itu dijamin itu, A. Ya dijamin sekali gitu. 3M. Itu eta teh siap, A. Pokona mah lah. Kumaha urang taktik dina waktu ayeuna? Kade euy cingcaring-cing pageuh kancing, sing saringset pageuh ikat. Ieu kolor ge geus dikancingkeun ieu teh. Semakana kolor teh ah. Ayo urang siap siaga. Oke siap, ayo. Toyang media saking prawingwang tinalanga. Ya ampe gading. Murun suarane udan, suarane udan. Diliwir kembang astori, angin-angin. Tahuyunan digawe yubabarna. Sikrat datang kawinan kentos kang waroho kocapa. Kacarioskeun. Di pamingkir Tegal Kurusetra para senopati anu samia parantos siap siaga pikeun mayunan perang Bratayuda di pihak Kurawa boh di pihak Pandawa sami-sami eyah-eyahan oge pihak Pandawa anu didukung nyata ku simpatisan lajeng lami-tilami Bratayuda dikawitan sanga dia maju maju batur maju saya maju batur maju maju alaka sanang muda hatur
mana di pihak mana? Tinggali gue seragam nagbis beda. Di pihak Pandawa ya mana? Di pihak Pandawa aing. Gerak aku kemana? Naon? Poe ieu bakal putus riwayat. Tong boro dina poe ieu, jam ieu, detik ieu taya halangan aing geus sumpah prajurit. Nyana teh. Nya sok modal sia, sok. Weta weta ta weta weta ta weta. Tais. Weta ta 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 sa ta ta weta ta weta. Lain euy ketir dina berata yura teh kade da wala tong hareup teh euy. Di tengah-tengah tegaku saya diserang ku bawah ku boe mangap. Ayo aja sewiji-wiji kabeh tewak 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 serang. Wait. Modar siap Bima. Ayo siap. Maju. Ha, maju. Wei ya. Ta ta ta. Ta. Maju sya. Weta ta ta ta. Maju. Maju di nalakan. Bener juragan Bima Bong Satria dele euy. Nepikeun ka wah dibuntang dibanting. Wei. Wei. Alah bahaya euy. Daguan sia. Sok sia. Eta beungeut meni goreng patut anjing ah. Lah, sia kalangkang hina kaos nu kasep sia teh. Woi, mah jelas atuh. Geura aku euy, naon? Bakal modar sia, sok aing mah halangan. Sanajan pangkat di RT RT acan sok keur ngabela nagara mah. Sok sia, sok. Wet. Wis bener nyaan euy. Nyaan bener euy. Dieu bener euy. Ring hasi jelema teh. Wet. Waspada akan aku. Gelo euy, bener euy. Rikat euy. Aing teh atuh. Yes teh, motong ajak ngobrol sia teh. Tong balang ngamatakan akan. Iya. Sok, lamun geus dik ieu bakal pegat sia ti korot teh. Gandeng sia sok. Si goblok baru kana beunang. Iya. Sok sia. Anjir weh, ngabongohan. Iya. Weh, iya. Iya, ta, ta. Walau Allah, anjir. Iya. Hei.
ulah anu kitu ah. Ulah kitu ah. Iya. Yeay. Di sini ulah kitu ah ieu mah. Lain eta euy muni ganis teh. Untung diibur-ibur geuna. Iya. Iya ieu si mane. Mun pika pika geuleuheun nu sia teh hirup teh. Iya. Leles euy euy. Leles kitu. Alah sesok maju sia. Makhlukna nu kieu euy. Sok sia montong ngahina sia. Sok. Iya. Kadé sia. Iya. Ya. Ya. Iya. Iya. Ya. Iya. Iya. Ya. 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 Alah, tong dikeukeun sia. Ya. Alah sia montong dikeukeun kurang ajar modal sia. Ayo. Mang waspada nirakaton pada tumrangan nampu. Ya, pada tumrangan nampu. Mang waspada nirakaton pada tumrangan nampu. Ingkang nafsu kang kagila-gila Prabu Bima Kendra ingalaga wontening tengah-tengah Tegal Kurusetra orang Pandawa geus sing hareupan kaula Prabu Bima Kendra ha kaula simpatisan Pandawa heh geura angsrongkeun tanah Gandika datang niratang ka Deman neuwuh paguringan rana datang niratang ka Deman neuwuh paguringan rana teh mirai Samya Prata Eih, wong bagus soparan miraha ngeran kaula Tresna Jumna Tresna Jumna orang kapinu gawe modar siapa ing ayo opok-opok kegalan pati segala gara aku kemana naon bakal modar sok kaula geus di teka dan teka lara teka pati apa kon wani merang aku siatia ora wani dari ngapa kulana kulana ngaci Tegal ke Dijaya Surya Merata Jaya Merata aduh samuk lantai tuh aduh tru 43 maju ah dor hidup Pandawa hidup hidup Kurawa Bye.
kondang janjut kaliwan berjuang maju di lapangan perang maju kagetna kagiri-giri kamana geusan nyamuntang wal ka pangeran urang Surabaya urang ajar sia sok Pandawa make jeung rek dilawanan ku Gatot Kaca di tepira sia budak kamari ieu tah karna moal bisa moal hidup bisa modaran maneh Gatot Kaca Iwati karna rasakeun sia Gatot Kaca disasar sia poe Gatot Kaca. Adipati Karna nipankeun ka Raden Gatot Kaca nanging lain mempan hiji oge. Hayo wa beakeun wa. Wa sepkeun wa. Hayo wa sepkeun wa. Hayo wa. Sepkeun wa. Hayo. Hayo wa sepkeun. Kurang ajar si Purabaya. Purabaya mutusakeun jiwa raga Nira Iwati Karna. Kurang ajar namun kicaraan aing kagok borontok kapalan calambang.
aing diwiwirang di kolong catang. Jugan kuduku iya siap wajah. Onta batur! Onta batur! Onta batur! Bongan lara digawe dewek siap. Rasakan Purabaya! Raden Gatotkaca ningali Adipati Karna mesakeun kontak lajeng emut kana purwa daksina. Purwa iku witan daksina wekasan emut ka sauran ingkang ibu. Di mana-mana kontak tiwasa paratus dilepaskeun ku Adipati Karna kana hibar satarikna. Cilaka. Raden Gatotkaca tumendek ing danur paksi danu basa danur luhur paksi ku manuk lelang layangan pegat Raden Gatotkaca tumendek ing kiri pitra kiri kiri hartosipun burung pitra hartosipun sapucuk ing gugodongan lajeng Raden Gatotkaca mancat beki luhur. Raden Gatotkaca tumendep ing hanta lamur hanta hanta mega lamur ora katingal di dieu senjata Adipati Karna konta tiwasa paratos teu biasa nyasar deui ka Raden Gatotkaca lajeng aya soratan katingalan pranyata sukma akmana kalabendana kasep Gatotkaca. Hayu urang mulang lo. Saeta. Ieu emang kala bendana. Paman. Keheula kaula hayang ngarekseukeun heula. Wayahna lo. Geus waktuna. Keheula paman. Wayahna lo. Lir pitra. Raden Gatotkaca. Kasasar pisan ku senjata konta. Lir kris mancing waraga. Wah. Lo kaya urang mulang keula paman tuba lo kaya urang mulang keula paman Adipati Karna hanya curina kareta ningali Raden Gatotkaca ngancam dirina nyasar nyasar kana kareta Adipati Karna atuh Adipati Karna lunta tia kareta. Cilaka. Ibu. Paingan cek ibu. Ibu. Tapi putra saajan ngelepas ke nyawa. Rek hancur-hancuran ibu. Rek hancur-hancur nepikeun ka titik getih pangweakan.
Ibu dari dokter saya. Irimbi, si Gatot mati, Irimbi. Saya Gatot Kaca. Saya Gatot Kaca. Ya nak, ninggas pulang dewa. Ya nak. Pak, Uma juragan anu. Ya tak dilejak. Sangka, ibu jangan anu. Rekarya ku Arimbi, sabar Arimbi. Rekarya Nasib Gatot Kaca. Ya nah. Nasib Gatot Kaca. Nasib Gatot Kaca. Saya Gatot Kaca. Gatot Kaca gugur di medan tempur perlayar di medan Danalaga. Hiji satria pejuang keur ngabela nagara Amarta. Molongpong jalan ke gedong dipapag ku para dewa diaping ku para widadari. Hiji satria pikeun tuladeun geusan sampeureun nu ngancik di hanjuang siang, geusan alaeun generasi ngora nu bakal datang. Gatot Kaca jaya perbangsa. Kembang pinitik leparan sari tutup lawang si Gotaka.